Sampurasun baraya tepas Sunda sadayana di mana we ayana samemi dongeng inda mimitian ulahi lab subscribe teras toel tombol lonceng nanya diantos oge like komen sareng serna hehehe dede tong hilap awugna anu entop pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya dongeng tepas Sunda di mana bae ayana. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Alhamdulillah wengi ieu pamirsa aki tiasa nepangan deui para mancomania salam dunya anu mika mumet kana dongeng Sunda. Wilujeng wengi wilujeng patepang dangu deunya ngalangkungan galura anu sami nyaeta Kandaga Tepas Sunda di media YouTube. Pamirsa sadayana kumaha daramang sadayana? Alhamdulillahnya upami daramang mah mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan, lahirna sinareng batina, jembar manahna gampil rezekina sarta tebih tina mara bahaya. Amin amin ya robbal alamin. Pamirsa, sapertos biasa urang ngeureuyeuh deui we nya neraskeun hanca dongeng anu katuna. Nyeta lampahanna Sanjay Galunggung si Jawar Pedang Dewa anu nuju ngalalakon dina jejer carios Lumaku Purwa rekan Wadang Hati Bandung. Lumaku Purwa ayeuna teh tos nincak kana bagian 154. Kumaha lalampahan Sanjay salajengnya urang Bandungan wainya sesarengan sakedap deui tapi sacan aki medar dongeng. Mangga ulah asa-asa nu nembean manco nembean ngadongkeun di subscribe heula. Di toel tombol loncengna supados saya notifikasi upami aki naraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Urang keur aya deui lumaku purwana urang amparkeun deui sama kabuitanana par samakna. Sor bajigur sareng awugna mangga kaparayun sadayana prung ah. Emok mun ngahadep ka Kanjeng Ratu Cek Ciwulani. Sanjay jeung Halimun Tunggara henteu baha, maranehna nurut, emok meni rapih ka wasinen di hareupeun ratu. Kanjeng Ratu Dewi Cumbutari, maranehna teh kapendak tos lebet tebih ka wewengkon urang. Teu langkung Gusti Ratu bade dikumahakeun ieu jalmi teh. Cek Ciwulani mere laporan ka ratuna. Awewe gelis anu dipihormat minangka ratu neuteup meni antep ka Sanjay Galunggung. Sorot panon ratu teh kawas ngandung makna anu jero. Kawasna bae ratu teh kata aji ku kakasepanana Sanjaya. Malum bae di eta nagri teh arang langka lalaki. Meh kabeh ge apanan awewe. Jadi kehadiran Sanjaya di dinya kawas cai pagunungan anu nyebor kana hate. Seger karasana sarta matak gumbira. Tapi na Ratu Dewi Cumbutari teh embung nembongkeun perasaan hatena di hareupeun jalma asing. Manehna tetep nonjolkeun sikep anu curiga katamuna. Saha ngaran aranjeun teh? Tanya Ratu Dewi Cumbutari. Nami Abdi Sanjaya. Ye sobat abdi namina Halimun Tunggara. Sanjaya ngawalon nyaritana sopan tur somea.
Naon tujuan anjeun? Los-los asup ke wilayah kami? Tanya Ratu Dewi Cumbutari deui. Kami teh saleresna mah kalangsu. Kami sasab di jalan Kanjeng Ratu. Saleresna mah tujuan kami teh bade ngajugjug ka Kasultanan Candrawila. Mung bae kumargi kami hoyong enggal dugi. Kami teh motong jalan. Kami kawongian di leuweung janten kami teh lepat arah dugi ka anjogna ka dieu. Kitu anu saleresna mah Kanjeng Ratu. Walon Sanjaya, ngabenjer beaskeun alesanana ku bahasa anu sopan sarta ngentep seureuh. Lain ku Ratu Dewi Cumbutari anu kapincut ku caritaan Sanjaya. Dalah ciulani oge kapincut ku sikep kakasepan sarta kagagahanna jawara pedang dewa eta. Aranjeun pasti namah mata-mata ti pihak anu hayang ngarebut wilayah kami. Cok Ratu Cumbutari deui. Sanes. Sanes Kanjeng Ratu. Kami sanes mata-mata tanapi telik sandi ti pihak anu hoyong ngarebut wilayah Kanjeng Ratu. Walon Sanjaya, kami saleresna mah nuju milarian jalmi anu nyanak layon orok sobat kami. Halimun Tunggara ogi milu unggek nganyakeun kana carita anana Sanjaya Galunggu. Ratu Cumbutari seuri sinis panonan neuteup teresep ka Halimun Tunggara. Moal aya telik sandi musuh anu ngaku. Kawas jalma-jalma anu ti heula asup ka dieu pikeun nginte wewengkon kami sabab hayang rebutna. Hanjak kalmaranehna kabeh ge tiwas sabab kitu hukum nu aya di nagri Wilwatika atawa nagri Siami ieu. Sanjaya ngahuleng manehna meres uteukna. Pikeun ngajelaskeun alasan anu bisa dipercaya ku Ratu Dewi Cumbutari. Sanjaya teh embung ngagunakeun cara heuras sabab sakabeh awewe nu aya di eta wewengkon teh teu boga salah sabenerna mah. Maranehna ukur curiga sabab sieun wilayahna atawa wewengkonna direbut ku batur. Kanjeng Ratu, naon anu kedah dilakukeun ku kami duaan? Sangkan Kanjeng Ratu percanten upami kami teh sanes telik sandi oge sanes musuh urang dieu. Cik Sanjaya deui. Aranjeun kudu ngahiji jeung kami. Walon Ratu Dewi Cumbutari. Ngahiji? Ngahiji kumaha maksud Ratu teh? Tanya Sanjaya bari kerung tarangna sarta neuteup seukeut ka Ratu Cumbutari. Lamun aranjeun bener-bener boga maksud anu hade ka kami. Lamun aranjeun bener-bener lain musuh kami. Aranjeun kudu ngaleupaskeun papakean sarta hirup kawas kami. Hah? Halimun Tunggara ngarenjak reuwas. Jadi kami kedah ngaleupas papakean sarta henteu pamohalan. Urang gaduh adat sarta budaya anu benten Ratu. Adat kami henteu ngidinan kami hirup teu nganggo papakean kawas urang dieu. Tapi ayeuna anjeun asup kana adat jeung budaya di dieu. Lamun anjeun teu milu kana tata cara kahirupan di dieu, anjeun dianggap jalma asing. Cara kami nyingkirkeun jalma asing ku cara dipancung sirahna. Sanjaya, urang lawan bae maranehna teh. Harewas Halimun Tunggara ka Sanjaya. Urang memang serba salah. Maranehna teu boga maksud anu jahat sabenerna ka urang. Maranehna teu ukur salah anggapan. Urangna bae teu sangaja kalangsung kasayang para widadari ieu. Nu mibanda adat istiadat anu beda jeung kahirupan urang. Tapi kuring teu inget pesan guru anu unina kieu. Lamun anjeun hayang salamet di pangumbaraan, anjeun kudu hirup nyaruakeun jeung alam di sakuriling anjeun. Sarua jeung paribasa anu unina di mana bumi ditincak, di dinya nya langit kudu dijungjung. Hatina urang kudu ngaluyukeun diri. Diri urang sangkan teu dianggap nentang kahirupan di sakuriling urang. Tetapi naha kuring kudu muka papakean kawas maranehna oge. Anjeun oge. Halimun. Sigana urang teh teu boga pilihan sejen.
kajaba nurutkeun tata cara kahirupan maranehna. Daripada urang bakal tiwas di pancung atawa urang anu bakal nandas sasakitu lobana jalma anu teu boga dosa ka urang. Halimun, kuring ingetkeun sakali deui. Maranehna teh ukur salah paham. Kasalahpahaman eta bisa dilempengkeun ku aturan anu aya. Barina eta aturan teu ngandung kajahatan. Ieu mah hukum adat istiadat anu teu bisa ditentang. Ciulani, ceuk Dewi Cumbutari, siapkeun tempat pamancungan pikeun dua tamu urang ieu. Sakedap Kanjeng Ratu. Sanjaya langsung nyarita. Ulah enggal-enggal mutuskeun kitu. Kami kaula teu ngajak anjeun pikeun adu carita. Kari anjeun rek milu kana aturan kami atawa moal? Sumuhun. Kanjeng Ratu, abdi sareng sobat abdi Halimun bade nurut kana aturan di dieu. Lamun kitu, laan papakean aranjeun. Sumuhun. Cik Sanjaya bari berat hatena. Ciulani, bawakeun dua panutup mahkota pikeun tamu urang. Sigana maranehna hayang nyobat jeung urang. Sumuhun, siap Kanjeng Ratu. Pias kawas mayit beungeut Halimun Tunggara. Ngadeg-deg sakujur badana. Lamun seuk di dinya eueuh Sanjaya galunggung, sigana manehna moal ngarasa kaberatan teuing ukur make cawat hungkul. Tapi ku sabab di dinya teh aya jawara kasep anu salila lumampah bareng dipikaresep ku dirina. Sataremen di paling teuteup. Atuh manehna teh ngarasa kaci daerana. Lamun kudu buligir kawas urang-urang dinya di hareupeun Sanjaya. Tapi nasigana eueuh deui pilihan sejen. Pikeun nyalametkeun nyawa. Daya pilihan lain pikeun mereskeun kasalahpahaman antuk nama bari pias beungeut sarta jejantung ratu tutunggulan Halimun Tunggara kapaksa milu tata cara kahirupan masyarakat Nagri Wilwatikta. Kumaha Sanjaya Galunggu, komo maneh nama leuwih era parada? Dina kayaan ukur make cawat anu pas-pasan, Sanjaya kaganggu ku kayaan pusakana anu babari hudang. Ngajadikeun Sanjaya teh jadi puseur perhatian ratu serta anak buahna. Beungeut Sanjaya leuceuy beureum asak, rasa erana ditahan sakuat tenaga. Sanjaya teu wani neuteup ka Halimun Tunggara oge neuteup beungeutna ratu jeung anak buahna. Ngan bae juru panona sempat nempo Ciulani seuri bari neuteup pinuh harti ka dirina. Aduh, cilaka tujuh turunan yeuh, gerentes Sanjaya dina batina. Kada kayeuna salila aing jadi jawara di taranjangan di hareupeun awewe-awewe geulis kawas kieu. Demi tata cara jeung adat istiadat, demi nyaluyukeun diri jeung lingkungan, akhirna aing teu wani loba gerak. Sarta neuteup tempat-tempat endah dina awak maranehna. Sial pisan. Untung jurig laut teu milu nyasab ka dieu. Lamun seug milu sarta kudu ngalaan calanana diganti ku cawat leutik sagede kieu, waduh. Bisa barabe. Aya rasa jengkel, aya rasa kagugu, aya rasa aneh dina hate Sanjaya. Ruang gerakna jadi serba salah, jeung serba kagok, oge serba bingung. Teteupanna diarahkeun terus kana ubin kayu, sangkan teu nimbulkeun geter-geter gairah kawas tadi. Sanjaya embung ka hudang gairahna sabab bakal babari pisan kapanggih kumaranehna sarta nyieun dirina era parada.
Sabab eta Sanjaya teh nonggongan ka Halimun Tunggara. Halimun Tunggara oge nonggongan terus ka Sanjaya. Sanajan maranehna dijamu disuguhan macam-macam kadaharan bumbuahan oge disuguhan belum mencak jeung belum hayam leuweung. Tapi pikeun Sanjaya jeung Halimun Tunggara teu karasa nikmat. Leungeun maranehna karasa berat pisan pikeut nyokot hidangan anu ngabarak di hareupeunana. Leungeun maranehna terus-terusan nutupan bagian awakna anu nyeun era lamun kasingkap atau katempo ku batur. Lamun kudu kapaksa nyokot kadaharan nyokotna gegancangan pisan tuluy gancang diuapkeun. Satuluyna leungeuna nutupan di bagian-bagian penting anu embung katempo ku batur secara murah mare. Sapanjang beurang mah Sanjaya jeung Halimun Tunggara sare tibra sabab cape nahan rasa tunduh. Sanggeusna kamarina sabubeuting jeput teh nyasab di leuweung teh. Maranehna ditempatkeun di hiji imah khusus pikeun tamu kahormatan. Kunurutna Sanjaya jeung Halimun Tunggara milu kana kabiasaan hirup di masyarakat Wilwatikta. Jadi maranehna duaan teh dianggap tamu kahormatan, dijamu sarta disadiakeun tempat anu merenah nu dianggap pangalusna pikeun tamu kahormatan. Petingna diayakeun pesta tari-tarian pikeun ngahibur tamu kahormatan. Saura urang wanoja geulis pilihan nari ngurilingan durukan. Maranehna tetep make papakean cara anu sejen ukur dicawat kulit sato di bagian kahormatanana. Sanjaya sebenarnya mah embung ngahadiran eta acara. Tapi pikeun ngahormatan ratu, Sanjaya teh kapaksa hadir diuk dibelah katuhuan Ratu Dewi Cumbutari. Sedengkeun Halimun Tunggara diuk dibelah kencana ratu. Panon Sanjaya mah loba neuteup ka arah seuneu durukan daripada neuteup dada-dada wanoja geulis anu keur nari. Sanjaya loba miceun paneuteupna kana taneuh daripada neuteup para wanoja anu tariana loba kana eplok cenol alias goyang pinggul daripada goyang sirah. Ieu teh matak nyeri kana sirahna Sanjaya mah. Teu milu nari anjeun Sanjaya, ceuk Ratu Dewi Cumbutari. Aduh, abdi mah teu tiasa nari. Ti alit ge abdi mah teu kungsi diajar nari. Guru abdi ukur ngajarkeun gerakan-gerakan silat anu benten sareng gerakan tari. Walon Sanjaya, kumaha anjeun Halimun Tunggara? Anjeun rek milu nari jeung maranehna, tanya Ratu ka Halimun Tunggara. Hapunten Kanjeng Ratu. Ieu badan abdi teh karaosna manira rengkeng. Kumaha lamun kaula ngajarkeun anjeun hiji tarian sangkan awak anjeun teh henteu rarengkeng? Hapunten. Kanjeng Ratu sanes abdi nolak mung bae. Ieu mastaka teh karaosna berat pisan sarta lieur. Sigana abdi mah peryogi reureuh. Anjeun hayang dianteur reureuh di imah anjeun. Upami Kanjeng Ratu teu kaabotan. Ratu Seuri tuluy ngageroan ka Ciwulani. Ciwulani teh tuluy nugaskeun anak buahna anu ngaranna Ruma pikeun nganteur jeung maturan Halimun Tunggara di imah anu disadiakeun pikeun tamu kahormatan. Akhirna mah Halimun Tunggara mah ninggalkeun eta tempat di baturan ku Ruma. Sanjaya mah tetep di dinya sabab Halimun Tunggara sawatara waktu embung di baturan ku Sanjaya. Nah manehna bener-bener lain kabogoh atawa pamajikan anjeun Sanjaya? Tanya Ratu Dewi Cumbutari bari panonana teu lengkah na Halimun Tunggara anu keur dianteur ku Ruma. Anjeunna sobat abdi Ratu. Nah anjeun can boga kabogoh atawa pamajikan? Gaduh. Abdi teh tos gaduh calon istri. Walon Sanjaya asa-asa tapi tetep teu wani neuteup awe geulis anu keur diajak nyarita harita. Sigana mah sakedap dege nikah abdi teh, sambung Sanjaya deui. Sanjaya ngahaja nyarita kitu sangkan ngajaga jarak jeung ratu, sangkan ratu teu nepi nuntut
nu aneh-aneh sabab tita tadi ge Ratu Cumbutari teh nembokeun bae ka bagian handapeun Bujal Sanjaya. Kawasna bae merhatikeun kana kulit sato panutup anu rada nyingkap saeutik. Pamirsa bilih kirang raoseun nya ngadengukeunana kumargi akina nuju balindeg ieu teh nuju emplu. Oge di dieu nuju hujan ageung nya janten ngaguruh. Di dieu kami teu pernah ngarasakeun haneut lalaki. Tapi ku sabab eta kami jadi awet ngorah serta awak kami tetap alus. Jeung Ratu Dewi Cumbutari anu umurna ditaksir paling kolot ge 35 taun. Kami jarang meunang kahormatan saurang lalaki. Kadatangan anjeun ka nagri kami mangrupakeun tamu lalaki munggaran anu jadi tamu kahormatan sarta bebas tina pancungan. Tapi anjeun katempona mah kurang resep kana adat kami teh. Hapunten sanes kirang resep Kanjeng Ratu, tapi abdi teh nuju baluweng ieu teh. Ngemutan nasib sobat abdi anu ical di leuweung teh bari nyandak layon orok. Walon Sanjaya. Saha ngaran sobat anjeun eta? Namina teh Jurig Laut. Ciri-cirina kumaha? Ciri-cirina teh badana jangkung ageung, gendut, patuanganna bucit rek sapertos gentong. Mastakana mah dugul teh aya buukan. Socana rubak pangambungna badag lambaina kanal kedeplik, cepilna ngangge anting. Kulitna hideung tara dibaju. Lancinganana lejing, aeh punten sanes lejing tapi komprang warnana biru. Pakarangna yoyo kawas kaulinan barudak alit. Sanjaya, mani imut nataan ciri-cirina Jurig Laut. Cukup, tetep kalung kaula ieu anjeun bakal nempo kaayaan sobat anjeun eta keur di mana sarta keur kumaha. Ceuk Ratu Cumbutari. Sanjaya rada ngagebeg tapi bunga sekaligus penasaran. Sanjaya teh gancang neuteup kana babandul kalung Ratu Dewi Cumbutari anu dijieuna tina batu hejo anu herang kawas kaca. Babandul batu hejo teh ayana pas pisan di saluhureun bebelahan dadana ratu anu kacida nangtangna. Sanjaya ngerecemkeun panona bari dadana karasa ngageber bulu punukna ting syaria karudang kabeh. Kuneuteup kana batu babandul kalung eta, kaendahan dadana Ratu Dewi Cumbutari jadi milu kateuteup. Bekilila beuki ngahudangkeun rasa anu maksa dua leungeun Sanjaya jadi nungkup kana beulahan napsangkan salamet tina inti panawanoja-manoja gelis anu aya di dinya. Ratu Dewi Cumbutari mimiti meureumkeun panona. Bibirna katempo kunyam-kunyam lalaunan pisan. Meh teu katempo gerakan bibirna teh lamun teu bener-bener diperhatikeun. Ngadadak batu hejo herang teh ngabureman. Geus kitu timbul gambaran anu jelas, rupa Jurig Laut anu leungeuna di Borogod. Sanjaya atuh ngagebeg. Eta geuning si Jurig Laut. Manehna geuning di talian leungeunna sarta didorong ka jero kamar tahanan. Cilaka. Beungeutna mun dibarengep. Naon nu geus kajadian ka dirina? Gerendang Sanjaya teu sadar nyarita sorangan. Panon Ratu Cumbutari ngabuka pamandangan dina batu hejo teh langsung ngaleungit. Pok ratu nyarita. Sobat anjeun teh katewa ku pihak kerajaan. Sigana pihak kerajaan eta. Pihak kasultanan anu disebutkeun ku anjeun tadi isuk. Maksud ratu teh Jurig Laut ditewak ku pihak kasultanan Cendrawila. Ratu gelis eta unggeuk bari beungeutna mancarkeun kaendahan anu moal matak bosen sanajan diteuteup 7 poe 7 peuting bari jeung teu ngiceup. Sigana Jurig Laut sobat anjeun aya dina bahaya.
manehna teu walakaya nyang hareupan lawana. Sebenarnya naon anu geus kejadian ka jurig laut sarta anjin duaan? Tanya Ratu Dewi Cumbutari. Mimitina mah kapendakna orok anu ngagantung dina tangkal. Saterasna barabat bae Sanjaya teh nyaritakeun sakabeh kajadian anu geus lumangsung. Taya anu dikurangan atau dileuwihan kabeh ge diceritakeun tepi ka tukna tepi ka nagri Wilwatikta. Atah kitu kajantenna teh Kanjeng Ratu. Ratu Dewi Cumbutari unggut-unggutan bari ngagerendeng teu jelas. Sikap angkuh jeung galakna geus leungit ti sabrak Sanjaya jeung Halimun Tunggara daek ngaleupas papakeanana. Ratu Cumbutari neuteup lempeng kana beungeut Sanjaya pok manehna nyarita. Dina kareteg batin kaula. Curig laut teh dituduh nanda saeta orok. Manehna teh ditewak ku pihak kasultanan sarta isukan teh bakal dihukum gantung. Hah? Manehna bakal dihukum gantung? Nya, hukuman gantung bakal dilakukeun di hareupeun balarea. Minangka tanda lamun jurig laut nebus dosa jeung kasalahanana. Ratu Cumbutari cicing sakeudeung tuluy peureum. Sanges beunta deui pok nyarita deui ka Sanjaya. Eta hukuman teh datangna lain ti Kanjeng Sultan sorangan. Tapi nanti anakna anu katelahna Raden Prajita. Raden Prajita sigana jalma nanti wijaksana ya. Manehna ngagunakeun darajat jeung kadudukanna pikeun mutuskeun perkara tanpa tinimbangan anu adil. Lamun seungke manehna naik tahta ngagantikeun bapana, bahaya manehna bakal jadi pangawas anu dolim. Geuntas hatena Sanjaya bari mikiran nasibna jurig laut. Dina kayaan kitu, hiji bayangan datang ngolebat. Jleg, aya di hareupeun Sanjaya jeung Ratu Dewi Cumbutari. Si horeng nu datang teh seorang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek poboko sedangkan leungeun katuhuna manyak lanyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Aduh punten we ieu nya Kanjeng Ratu bilih ngaganggu abdi teh. Punten. Punten pisan ieu mah ngiring milari rizki kanggo jajan marudak. Mumpung nuju ngariung nuju pestanya, aduh, ye atil ye saleres nama, hoyong ngiringan ngibing, tapi mangga jarajan hilawenya tah ibinya nak awu gitu, hanet keneh amis rawas kareut matak dedeyen ye teka resep napara mancomania sok, jarajan hila ye nu garilis ye nu daremplon darenok ye, jajan hila gerak, dah cape ye ngibing wae teta ye tah. Kukurawu alias urup jagong, ya urap jagong. Gurih raos nikmat gera. Moal aya di dieu mah awuk sareng urap jagong teh sok gera. Jarajan heula nya. Dede. Keun we ditraktir ku ratu ieu. Para pemirsa. Aduh, kabujeng norojolnya bisa ruwiti ye. Jajan awuk heula urang atuh nya. Ku norojolna bisa ruwiti atunya urang cekapkeun heula we dongengna dugi ka dieu. Pamirsa sadayana di mana bae ayana, cag urang teu neuleuh dianeuleum sieum geus sansampeureun urang tuna dihanjuang siang geus sanalaeun. Urang sampur deui engke di bagian anu salajengna, lalampahanna Sanjaya Galunggung dina lakon Lumaku Purwa bagian ka 154. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia manco satia ngadangkeun oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar ka wilujengan nya teu kirang sapapaosna sehat. Sagala rupina barokah rahayu sadayana amin. Salam baktos kasadayana anu parantos hadir dina dongeng-dongeng aki. Hatur nuhun pisan panginten sakitu heula nu kapihaturungi ieu. Akina amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hanca.
Thank you.